Ih, hari ieu saha nu ngeser-ngeser gonta nu di dieu? Jalan ka imah aing. Tuh sopan pisan geuning jalma teh. Ih, teuing gareuleuh. Sum hujan lalendok. Ah, teuing. Cing, jalan blok kita. Ya, aya nu kieu ya ya. Jalan blok kebeneran. Kebeneran. Duh. Ngeunah pisan euy. Rampang yang kena. Heeh, aduh tuh. Nah, ngeunaheun pan geus di Kapanan? Sengketkeun tadi mah. Geus bersih nanti. Acan euy. Ayo. Duh, ngareunah yuk ah. Yuk. Yap, Ah, ngareunah yuk. Capek nama capek ieu teh. Astagfirullahaladzim. Ari Yosi. Kokor cokor saha atuh bebal teuing ieu teh nang marsian aing tadi. Allahu Akbar. Deudeuh jalma teh boga etika geuningan. Oh. Bila teuing. Dologeun ke muka.